Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng Pak Parman dina pangajaran bahasa Sunda di kelas 4 semester 2. Ayeuna urang baris diajar ngeunaan nulis ku aksara gede. Mangga anu teu acan subscribe heula. Hatur nuhun, wilujeng nyakseni. Hidup tangtu geus apal kumaha cara make aksara gede. Sangkan leuwih paham, ayeuna hidup diajar cara nulis aksara gede. Aksara gede biasana dipake lamun urang anu kahiji ngamimitian nulis kalimat. Dina nulis kalimat eta urang kudu make aksara gede dina awal nulis kalimat atanapi dina paragraf. Anu kadua nulis ngaran jalma. Nah, eta nulis ngaran jalma dina huruf pertama eta ngagunakeun huruf atanapi aksara gede. Anu katilu nulis ngaran patempatan. Sarua oge eta ngagunakeun huruf gede dina awal kalimat atau ngamimitian nulis kalimat. Anu salajengna pek ku hidup ditenan contoh kalimah-kalimah ieu dihandap. Anu kahiji abdi miyos sakola sareng bapa. Dina huruf anu kahiji ngagunakeun huruf aksara gede nyaeta huruf A dina kecap abdi. Anu kadua sarua oge contoh kalimatna Agus jeung Dodi sobat dali pileuletik. Kecap Agus jeung Dodi eta ngagunakeun huruf aksara gede dina awal kalimatna atanapi ngaran nuduhkeun ngaran jalma ngagunakeun huruf gede aksara gede. Anu salajengna contoh katilu isukan Imas rek balik ka Bandung. Anu salajengna nyaeta pek ku hidup lengkepan kalimah jembar ku aksara gede. Ditenan contoh kalimah ieu dihandap. Anu kahiji Didi nyaba ka Pandeglang kamari. Didi nyaba ka Pandeglang kamari. Di dieu aya ngaran jalmi jeung ngaran patempatan. Eta ngagunakeun aksara gede dina mimiti nulis huruf ngaran jalma jeung ngaran patempatan ngagunakeun aksara gede. Anu kadua barudak latihan ngojay di Citaman Sanur. Kecap barudak anu kahiji nyaeta huruf alit, huruf leutik. Teras dina kecap Citaman Sanur eta ngaran patempatan eta hurufna leutik oge. Ayeuna jembar ku aksara gede. Barudak latihan ngojay di Citaman Sanur. Kecap barudak awal kalimatna atawa kecapna nyaeta huruf aksara gede huruf B. Dina ngaran patempatan oge di Citaman Sanur ngagunakeun huruf aksara gede. Pancen pigawe kawas contoh dina buku Pancen. Kahiji isukan barudak kelas 4 reka pantai carita. Nu kadua oyan keur ka pasar baru. Anu katilu Siti keur sasapu di sakola. Anu kaopat bu guru nerangkeun pupuh ka murid kelas 4. Nu kalima Siva meuli tas anyar. Anu kagenep Erwin keur nulis dina meja. Anu katujuh Nunung keur mantuan indungna bebersih. Anu kadalapan hidup kudu getol ngapalkeun.
Anu kasalapan murid kelas genep keur main bal. Anu kasapuluh Pak Adi guru olahraga. Alhamdulillah paratos rengse pengajaran bahasa Sunda dinten ieu mugia aya manfaatna pikeun urang sadayana. Amin ya robbal alamin. Sekian, hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.